Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa uswatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-mukarramin, jami'il ulama wal asatidah, yang terhormat pemerintahan daerah setempat, keluarga besar Masjid Jami Al-Wasi'ah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang alhamdulillah pada malam hari ini berkumpul. Mudah-mudahan kita senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, hadirin yang berbahagia, Bu abdi ya upami sasangam ku bahasa Indonesia atas asa 17 Agustus Bu itu jantan asa pidato presiden kumaha upami ngangge bahasa Sunda ieu moal sawios-wios aya anu teu ngarasa bahasa Sunda, ada yang nggak ngerti bahasa Sunda? Enggak. Kalau di sini masih ada yang nggak ngerti bahasa Sunda, akan saya deportasi ke daerahnya nanti. Ikhwatul iman, ibu-ibu kali bapak-bapak sadayana keluarga besar Masjid Jami Al-Wasi'ah, alhamdulillah abdi bingah tiasa dugi ka masjid sareng madrasah Al-Wasi'ah dina raraga memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tanggalnya 70 dia teh mulut tanggal 70 apa 68 ya 70 mulut, tapi maulid mah sampai tanggal 80 juga nggak apa-apa Bu, sampai Rajab aja nanti. Ibu bapak sadayana, ieu abdi sasangem moal patos lami teuing margi apal
Itu lebat Babakan Ciparai. Kecamatan Babakan Ciparai, kelurahan masih Mergahayu ya. Astagfirullah, Mergahayu Utara. Kapungkur mah Mergahayu teh daya utara, daya selatan, daya tengah. Mergahayu eta di kawit telapang pori dugi ka Sulaiman. Baiklah, ibu bapak wargi-wargi abdi kurang Mergahayu anu pang utara lah. Abdi mual masihan tausiah, mual masihan ceramah, naon margina anu paling babari teh ibu mapatahan batur. Mapatahan batur mah nganasehatan anu sanes gampil, tapi upami nganasehatan diri sendiri susah. Mana contohnya tinggalan ku ibu-ibu di Mergahayu Utara upami ninggal naib atanapi lebe nuju nganasehatan mempeleng. Naib lebe nganasehatan panganten ibu bahasa nate meni indah gelis kasep masih ngeruntut raut beres roes kacai jadi salewi kadalat jadi eta teh nganasehatan panganten uih maka bumina eta kawa entas mapatahan pasea aja pamajikanana teh jika gitu mah anu mawi ieu mah sanes bade masihan tausiah, sanes bade masihan ceramah, tapi urang mah urang ngadongengkeun gempa bumi euy. Anu neme keneh jam sabaraha bieu? Dugi henteu ka dieu ka Mergahayu. Di Cianjur teu acan rengseh, urang Mergahayu Utara tos ngawitan di pasihan pangemut-ngemut deui ku Allah. Kade ya isuk pagi toma alam dunia tidak diruntuhkan ya itulah. Nah abdi hoyong naros ya ka ibu-ibu nugaris bapak-bapak na aya itu sanes begitu dongkap ke Mergahayu Utara anu pangsisina di dia asa bade kiamah bu dawuhan Rasulullah cirina kiamah teh di mana hiji pamegat berbanding 50 istri ditinggal ku abdi ka dia ibu-ibu pinuh bapak-bapakna aya sajuruh eta teh ciri kiamah ngaranna teh. Astagfirullah. Ibu bapak sadayana upami ditapakuran ku urang sadayana ulang milarian naon dia hirup di alam dunya teh. Ibu-ibu dugi ka ayeuna naon anu dipilarian naon anu dipikahoyong kisok abdi naros ka ibu-ibu apa teu urang nuju milarian naon di alam dunia ya milarian naon ibu milarian gagah jiga nu we eta sakitu saban poe neangan duit teh makin milari ridho Allah segala rupa di mana ayah orang Mergahayu Utara maka apa ridho Allah apalna duit we jeung bati ayah dawuhan sering diuningakeun ku abdi dawuhan Imam Zainal Abidin ari Imam Zainal Abidin teh putukna Sayyidina Ali karramallahu wajhah kita sayatosna saluhurun Syekh Abdul Qadir Jailani fi ahdi Imam Zainal Abidin ibu bapak kantos nguningakeun kieu man talaba ma lam yukhlaq at'aba nafsahu wa lam yurzaq sing saha jalmi anu milarian sesuatu teu didamel ku Allah teu didamel ku urang dipilarian maka dauhan anjeunna at'aba nafsah eta teh sarua jeung ngaruksak diri walam yurzak anu dipilari moal kapenat ku Allah teu didamel ku urang dipilarian cobi emutkeun ku ibu-ibu
upami cara ge urang milarian kunci mobil di bumi neangan naon Pak kunci mobil Bapak meuli mobil gitu henteu mobil teu gaduh milarian kunci kinten-kinten kapanak moal dauhan Imam Zainal Abidin sing saha jalmi anu milarian sesuatu anu teu didamel ku Allah at'aba nafsah eta teh ngaruksak diri walam yurzak anu dipilari moal kapenat. Maka dauhan para sahabat wa madza kaya amirul mukminin naon kaulanun amirul mukminin anu ku Allah teu didamel ku urang dipilarian dauhanana ar-rahatu fid dunya ar-rahatu fid dunya kasenangan kanyalsean di alam dunia teu didamel ku Allah janten di alam dunia teh teu aya senang teu aya nyalse upami urang milari kasenangan di alam dunia dugi ka seep yuswa moal kapenah da Allah teu ngadamel senang di alam dunia malihan Sayyidina Ali kantos nguningakeun ad-dunya daru amalin bila thawabin ieu alam dunia teh tempat digawe can aya buruhna wal akhiratu daru thawabin bila amalin engke di akhirat tempat narima upah moal aya gawe di ditu hartosna urang di alam dunia teh kanya ngadamel kembali deui upami urang budak-budak kesenangan budak-budak kabungahan di alam dunia maka sampai ka seep yuswa moal kapenah nu aya teh kariweuh kacapek marukankeun ibu-ibu gaduh caroge leneangan kariweuh gitu kapungkur urang nuju anom doa dibaca kabeh pelet ti ustad dibaca hayang gerak boga salaki urang mergahayu utara teh tu bangsa cerewet ningalikeun budak gede seutik teh gawat siapa si jomblo maka berusaha yang gaduh caroge ibu sehingga baru dapat ayeuna geus kota ieu mergahayu utara teh kapungkur masih kena kabupaten ena tos jeung kota eta barudak geus jadi kota kan ngalamuna ka mana galeuh Bu bobogohan di kuburan ustad mah ngaos di masjid malam Jumaah teh ieu barudak mah di kuburan bobogohan kumaha bahasana wahai sayang demi cintaku padamu aku berani menyambung nyawamu di lautan api wahai sayang meskipun kau pergi jauh ke ujung langit ku akan kejar ke ujung berung ke ujung berung barudak eta kumaha eta cek budak aweuna betapa bahagianya kalau kita berkeluarga betapa bahagianya kalau kita rumah tangga perut teh ibu dijodohkeun ku Allah urang rumah tangga apan salaki urang jeung kabogoh urang beda tah kerja di kabogoh mah sabar bageur kerja di kabogoh baheula sabar bageur sopan nah ari geus jadi salaki astagfirullah ngomong tah diatur panon bolotot astagfirullah cek urang teh gusti geuningan kieu rumah tangga teh marukan rumah tangga teh deuk seserian gitu can nitoha rewelna minta ampun salaki tara aya di imah bari teu bisa usaha poe Sabtu mancing poe Minggu ngalepaskeun japati aduh astagfirullah pan kaluar cai soca padahal urang rumah tangga teh budak-budak naon sagam panitia mari kita mulai dari eta barudak naikkan tangkal awit make stemplet karek 2 kali ngangsor sorosot kahana tos dugi ka tengah bedol ku babaturan anak sorosot ripuh capek tinggal ku ibu-ibu aya murang kali anu lapor ka polisi lapor ka polisi abdi disiksa ku panitia aya daya seureuh kabeh naon sebabna capek na aku jeung hate
anu paling tecager urang nyaho budak disiksa dikeprokan urang tak jika kitu tak kabungah alam dunia teh hartosna abdi ngajak kawargi-wargi abdi keluarga besar Masjid Jami Al-Wasi'ah ya di alam dunia teh ulah mung capek ulah mung riweuh dah dunia mariweuh jeung capek di mana urang hoyong bahagia ulah paageng-ageng bumi ibu moal aya bahagia dina bumi nu mewah ulah palega-lega tanah moal aya bahagia dina tanah anu lega ulah hoyong paseueur-seueur perhiasan moal aya perhiasan anu ngabahagiakeun kana kehidupan tapi bahagia teh di mana-mana urang nampi kana pembagian ti Allah numawi upami ibu-ibu bapak-bapak hoyong bahagia di alam dunia ulah make parbut hoyong paseueur harta ulah make hoyong paluhur-luhur jabatan dan dosan we manah urang da lega sareng heurina alam dunia mah kumaha manah urang di mana lega manah lega dunia tapi di mana sumpak manah heurin alam dunia cobi ibu-ibu mobil mewah bumi ageng ditingkatkan kaluhur perhiasan renceng tapi salaki beger wae kira-kira bahagia mah boga salaki tewak ngadenger anak ngora leungit kinten-kinten eta bumi ageng perhiasan renceng jabatan luhur bade raos moal bu maka bahagia mah di dieu tah kumaha manah urang nah urang kedah dongkap karena pangaosan teh supados urang ulah sumpek teuing mayunan kehidupan di alam dunia kariweuh kacape terkadang ibu eta teh didamel ku urang dijieun kariweuh teh padahal cek urang mung riweuh mung capek tapi didamel bu dengan tidak sadar abdi nyontek di saban tempat dicontohkeun ku abdi aya paripaos bahasa Sunda kuat adat batan warah naon ai kuat adat batan warah teh agama tiasa kalah ku adat kiat keneh adatna daripada agamana mana contohna ibu-ibu nikahkeun ketika ibu nikahkeun ibu dina agama mah nikahkeun teh teu sesah teu awis asal ayat kedua mempelai ayat dua saksi ayat wali bayar mas kawin ngange ijab kabul selesai sabaraha puluh juta Pak Haji Sofyan 600.000 tah setorkeun kana rekening Menteri Agama kalau BW 2 juta nah cenah Pak Haji kalau BW 2 juta apa lebih lagi teh make gaji sedekah we atuh kedah puluhan juta henteu kedah ribet henteu sangam urang Margahayu Utara Pak Haji geuningan abdi nikahkeun 100-an juta ibu artos anu ratusan juta teh sanes teu anu nikahkeun tadi ange ngadamel seragam pager ayu sok diseragaman tara taroskeun ta ka ajengan kedah ngange seragam teu oh ayeuna mah kudu seragam teu nomor kedua artos anu puluhan juta teh sanes di anu nikahkeun anu puluhan juta tadi pakai namahan bulu pangon budak nu kawin indung nadangdan setengah paeh bulu panon ditambahan halis dipanjangan beungeut dicura-caret jika dia hoyong naroskeun ka ibu-ibu ageng mana tah kakawa saran ka salon eta kariweuh dijieun ku urang di mana aya rukun nikah kedah ka salon teu acan ngangoleng seribu teu acan nganggo organ tunggal astagfirullah nu kitu tah capek riweuh tapi tinggal ku ibu-ibu anu nikahkeun sok nangis tara bahagia we bu rengse resepsi eta netepan maghrib dilaan seragam eta anu meunang nginjem kita seragam teh kengeng mangut kengeng ngeser dibuka rengse netepan ge teh urang carik dina kursi beri nadahkeun pandangan alhamdulillah Gusti abdi
abdi bingah hatur nuhun Gusti kahoyong abdi dikabulkeun ku Gusti mantu sesuai sareng kahoyong wargi abdi dongkap sadayana tatangi dongkap sadayana bingah cek abdi alhamdulillah naon duit bea jaba meunang ngeclokan saware eta rengsek nikah kan nangis henteu bingah we naon margina sabab kariweuna aku jeung hate. Jadi kembali kanu tadi ibu bahwa kabingah di alam dunia teh semu di mana kahoyong urang sesuai sareng pamasihan ti Allah eta kabingah kajeun teuing riweuh jeung capekna jiga kumaha lumawi kembali dia abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi abdi urang Margahayu Utara ulah sok babari haduhala ulah sok keluh kesah ngarah naon urang haduhala di mana boga kariweuh ulah sok dibejakeun ka tatangga ya urang Margahayu Utara di mana boga kariweuh sok lapor keneh ka tatangga tara di mana gaduh karapat telah diwartos ka batur kenal kariweuh urang dibejakeun ka batur-batur gebogaan kariweuh nah batur teu boga kariweuh kitu sok ibu boga kariweuh lapor ka RT ai RT kariweuh kitu lapor ka dieu bebejak ka dieu dauhan Rasulullah di mana urang gaduh karapat teras kurang disebarkeun kanu sanes maka karapat moal bilaan ku Allah bahkan ditambihan deui. Nah abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi abdi ieu urang Margahayu Utara mudah-mudahan urang masing nampi kana pembagian ti Allah Subhanahu wa taala. Riweuh capek cirina hirup. Melihat ibu kedah alhamdulillah. Ibu di mana ibu gaduh ka capek, di mana ibu gaduh ka repot, kedah nganuhunkeun ka Allah alhamdulillah Gusti. Abdi masih keneh dipasihan ka repot ku Gusti. Alhamdulillah Gusti abdi masih dipasihan ka capek ku Gusti repot sareng capek teh ibu tandana urang jalmi anu dipikanyaah ku Allah tandana urang jalmi sehat tinggal ku ibu di Margahayu Utara anu gelo boga kariweuh henteu nah bedana urang jeung nu gelo teh eta urang boga kariweuh nu gelo ngariweuhkeun ibu mending ngariweuhkeun mending ngariweuh astagfirullah engke aya urang Margahayu Utara keluarga besar Masjid Jami Al-Wasiah aing mah nguriweuh tah eta teh hayang gelok teh da jalmi anu normal jalmi anu sehat mah pasiri ikhwatul iman ibu bapak kalih wargi-wargi sadayana abdi hoyong ningakeun ieu alam dunya teh bakal dikantunkeun di alam dunya teh moal salamina ayat dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man minkum malu warithihi ahabbu ilaihi min mali ieu saha di antara aranjeun anu resep kana harta ahli waris henteu resep kana harta sorangan harta nyalira dikantunkeun harta ahli waris dikekeuweung dauhan para sahabat ma minna ahadun illa wa maluna ahabbu ilaina Gusti Rasul teu aya kaulanu di kelompok abdi majalmi anu seneng kana harta ahli waris abdi mah sadayana seneng kana harta abdi maka dauhan Rasulullah malukum ma mada wa malu warithikum ma baqiya ieu harta anu maneh mah ta anu kumaneh geus diinfakkeun anu dicekal kumaneh mah masih keneh harta ahli waris abdi ngahaturkeun jazakumullah khaira ka keluarga besar al-maghfurlah anu ditempelkeun namina di masjid sareng di madrasah Al-Wasi'ah ieu harta anjeunna anu kacana ka akhirat ta masjid ibu sok abdi hoyong naros ka ibu-ibu ieu urang kecamatan Babakan Ciparai teh urang kecamatan Babakan Ciparai pilarian di kecamatan Babakan Ciparai orang terkaya jalmi anu paling kaya tanahnya paling luas rumahnya paling mewah kendaraannya paling wah geletuk ngantunkeun alam dunya enjing pageto tinggal ku ibu-ibu
pernah dibabakan Ciparai aya jalmi kaya raya ngantunkeun alam dunya nyanak sertifikat aya daya tanah lega teu dicanak bukan menawi aya ibu-ibu bapak-bapak anu tukang ngibakan anu pupus kunaon maneh ngamandian tadi larat teuing sertifikatna can kapalih kabeh sugan jalmi anu kaya mah sertifikat selapkeun dina kerekna cenah dibawa aya teh ya Bu aya orang babakan Ciparai anu kaya raya seueur perhiasanana ketika ngantunkeun alam dunya diangekeun aya teh ya imah gede teu dibawa sawah tanah lega teu dibawa perhiasan rencem teu dibawa nu manu dibawa malukum ma mado anu dicanak tetah anu diuningakeun ku panitia tadi ngahaturkeun jazakumullah khaira ka ibu-ibu bapak-bapak wargi-wargi abdi anu parantos nimpakeun hartana diange acara peringatan maulid ieu mudah-mudahan masing katamping ke ku ibu di yaumil qiyamah ulah diantosan ayeuna sakedik upami digentosan ku jalmi sakedik tapi digentosan ku Allah tiasa 10%, tiasa 10 kali lipat, tiasa 70 kali lipat, bahkan sampai ke tiasa 1000 kali lipat. Ibu bapak sadayana abdi sering nguningakeun hampir dina saban tempat pangaosan dawan Imam As-Sayuti ibu bahwa sedekah teh aya 5 rupiah nomor kahiji sedekah teh hiji pahalana 10 kali lipat nomor kedua aya sedekah anu pahalana 80 kali lipat nomor katilu aya sedekah anu pahalana 800 kali lipat nomor kaopat aya sedekah anu pahalana 1000 kali lipat nomor kalima aya sedekah anu pahalana dawan Imam As-Sayuti 800.000 kali lipat sedekah anu pahalana 10 kali lipat di mana urang masihan kajalmi anu sanes sedekah pahalana janten 80 kali lipat di mana urang masihan kajalmi anu cacat anu teu ninggal anu teu gaduh sampean anu teu gaduh panangan di mana ibu-ibu bapak-bapak masihan kanu kitu dawan Imam As-Sayuti pahalana 80 kali lipat nomor katiluna sedekah pahalana janten 800 kali lipat nu mana sedekah pahalana janten 800 kali lipat di mana urang masihan kawargi urang di mana urang Mergahayu Utara masihan kawargi nanyalira maka dawan Imam As-Sayuti pahalana 800 kali lipat nu matak pabalatak di Mergahayu Utara jelema kadulur teu nyaah kabatur aya di Mergahayu Utara begitu aya kabatur bageur kadulur pedita teu katulungan aya daya masihan kawar kita 800 kali lipat aya pahala sedekah hiji janten 1000 kali lipat nu mana sedekah anu hiji janten 1000 kali lipat geulis kasep di mana aya murang kalih anu masihan kasepuhna di mana aya murang kalih anu masihan ka ibu ramana maka pahalana 1000 kali lipat anu mawi Pak Haji Sofyan titip ieu kanu geulis kanu karasep geulis kasep lamun hidup loba masalah lamun hidup ruwet dina kehidupan cok Pak Haji Sofyan tong neangan dukun lagi keur lieur di budak-budak pesulap merah deuk naon datang ka dukun mana lagi lieur kudu ka mana atuh Pak Haji abdi mawa kariweuh jeung mawa masalah teh ieu upami hidup can apal ka Allah ceuk Pak Haji Sofyan geulis kasep depak hidup tah di payuneun ibu hidup depak di payuneun ibu ramah hidup maka lamun hidup bisa ngabingahkeun manah sepuh hidup
dibukakan pintu langit ku Allah, masalah hidup bakal ditebihkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Dicaringin mah, dicaringin Mergahayu Utara di dia atuh bola babarudak bandagong kakolot teh kumaha atuh berkah dicabut aku Allah. Ibu ai murang kali sareng sepuh teh sangam akabasuni mah sapertos gula sareng kopi. Upami gula sareng kopi dihijikeun gulana sok kasebatara ti kopi segelas tapi upami dileut pahit neme naraskeun ieu teh gulana mana apaan maneh meuli kopi dia tapi sok naraskeun gulanya putra sareng sepuh teh sapertos kitu murang kali di mana tos majeng murang kali di mana tos dewa eta teh maju usaha teh asa menang sorangan lapor ka abdi mah paji alhamdulillah teu modalan ku sepuh abdi teu modalan ku pundian ieu mah kenging abdi we dina emutan abdi ari manehna gede tapi kan itu bisa usaha teh diurus ku saha eta gede tapi ka usaha teh menang saha eta kan kenging ibu mah diicalkeun tah jasa sepuh mah asa menang aing tak engke di mana tos cilaka kakara datang mah doakeun abdi eta teh aya gulaan lamun geus begitu geus pahit eta kakara ai keur anis mah kumaha aing we. Nomor kedua sepuh sareng ulang kalih teh upami kanyaah sepuh ka putra sapertos cai hujan anu murag ti langit ibu kanyaah sepuh mah ka putra nyurulung we teu tiasa dihalangan teh tapi upami timurang kalih ka sepuh sapertos cai sumur upami teu ditima moal naik bu budak mah teu diingetkeun ka kolot tarabaran bere asal ngeunah manehna we astagfirullah. Nah geulis kasep dauhan Imam As-Sayuti di mana hidup masihan ka ibu ramah hidup maka pahalana 1000 kali lipat. Nomor kalima dauhan Imam As-Sayuti aya sedekah anu pahalana janten 800.000 kali lipat. Nu mana eta di mana urang masihan ka jalmi anu gaduh ilmu anu mawi abdi titip ka ibu-ibu kalih bapak-bapak sadayana titip guru-guru anu ngawurukan putra-putri urang putra urang tiasa ngaos diwurukan anak ku ibu rama nah terapi ku guruna titip tadi ulah sampai ka lebet kana paripas bahasa Sunda guru ratu wong atua karo guru ternyatu orang tua tengah waro itu orang Sunda itu bahasa astagfirullah abdi titip kasadayana ya perhatoskeun tah anu ngawuruk ngawas putra putu urang dia panitia ka abdi nyangeunkeun Pak Kiai punten abdi nyuhunkeun widi bade gelar sorban kanggo naon kangge ka Cianjur sangem abdi teh ieu di Cianjur bagus di ditu ti dieu nu mere sumbangan teh ti pemerintah sampai ka Kang Dedi wae eta Kang Dedi YouTuber mantan Bupati Purwakarta oge anjeunna anggota dewan dongkap ka Cianjur sangem abdi upami bade ngempelkeun dana teu kedah dicana ka Cianjur mending angge di dieu we angge di dieu kanggo naon ieu cenah ngupingkeun bade ditaekeun ka luhur daripada orang aprak-aprakan di DG masih kene seueur anu priyogi keun we lah da kinten-kinten upami abdi gelar sorban deui kenging sabaraha miliar ya upami gelar sorban kenging sabaraha miliar dina jeung abdi sok ngaganjal kana emutan teh upami ngoping gelar sorban teh sok nyeri hate abdi nah make nyeri hate dina hiji waktos mah abdi ibu teu pulang sawengi kunaon Haji Sofyan mah kitu sare eueuh nu neungeulan eueuh nu budak-budak gara-gara Menko Polhukam pidato dina TV di Papua aya gubernur ngagaleuh jam tangan 550 juta jam tangan 550 juta jangan 550 juta lamun kurang dianggo bangunan tapi ka mana ya 550 juta dianggap ngagaleuh jam tangan
Eta Haji Sofyan mikir, Bu, Gusti ngalalebar duit padahal jam tangan 550 juta jam tangan 50.000 di sisi jalan sarua we. So aku ibu-ibu renengkeun jam tangan anu 550 juta sareng anu 50.000 di mana ngong we adzan lohor tinggal jarumna sami moal sarua we keun we eta mah abdi ibu teu patos tapi begitu ngupingkeun deui Menko Polhukam bahwa gubernur di Papua nyetorkeun artos ka kasino di Singapura 560 miliar. Jika tadi ibu-ibu 560 miliar bisa dibeli komplek kabeh ku abdi ya. 560 miliar disetorkeun ka kasino. Maka abdi doge ka enjing-enjing teu peureum tah. Ngalamun cek abdi lamun aing boga duit 560 miliar aing bedeg sare dina duit eta datang ka dia kal wasiah dibawa ku aing diaurkeun ka ibu-ibu tah 10 jutaan ka ibu-ibu namun engke lamun balik moal kana mobil deuk leumpang we deuk naon Haji Sofyan dek polontong aya tukang cilok talapung ngamek tah 50 juta jangan ngalamun lila-lila diantepkeun bisa asup ke rumah sakit jiwa teh nah kariwa teh emutkeun ku ibu duit anu batur nu meuli jam tangan batur nu nyetorkeun ka kasino batur ningali duitna henteu apa duitna henteu beja hungkul di pikiran tanu gitu kariwat ibu osok mikiran batur osok kadet ulah juga orang rahayu ibu tinggal dinten kemis diambil ayah itu ibu-ibu 2000 mah panginten ngaos ku upami dinten kemis ya tapi Haji Sofyan ngocoblak eta ibu-ibu mah socakna melotot tete karena kongkorong batur we uih we ngaos lain ngadongengkeun ngomongna Haji Sofyan anu didongengkeun teh kongkorong nyipiah eta ya ai maneh tadi deket nyipiah bahasa kemis itu mah leutik kemis bieu mah gede kongkorongna eta teh emas kitu tamaga apan anu make kongkorong teh nyipiah nganu ribuhna urang dongkap ka bumi teh teu tiasa ibu melotot di mana eta si piah boga duitnya usahana bareng jeung aing moal gitu meunang ngijieum nu dulurna mah naon nguruskeun mikiran kongkorong batu nah ku abdi bieu dipasikeun kariweuh teh terkadang urang sok sanes dina tempatna upami ibu-ibu repot mikiran urang kalih duh budak aing can soleh duh budak aing can alus ka kolot wajar kabeh aing mikiran imah batur jeung mobil batur mah teu pupuh naon tetangga beli mobil gebek tetangga renovasi bumi renyah mata tinggal gue ibu-ibu ke lamun aya keluarga besar Masjid Jamil Awasiah anu lempang gegebeban eta hasud eta nu hasud melempang gegebegan ningali mobil batur gebek ningalikeun imah batur renyah lila-lila gempa bumi sorangan eta nah abdi nyuhunkeun ibu apa sadayana parantos di bagian ku Allah Subhanahu wa taala betapa indahnya kehidupan upami manah urang dibersihan tina panyawat manah terus terang ibu dauhan para ulama aya 3 panyawat manah urang anu bakal nyelakakeun ka urang naon hiji-hijina nomor kahiji al-kibru maksudna al-kibru teh sombong dauhan Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah musahabatul jahil alladzi la yarda an nafsihi khairun min musahabatil alim alladzi yarda an nafsihi urang gaduh rerencangan sareng jalmi anu tahu diri rendah diri langkung sae daripada gaduh rerencangan sareng jalmi anu gaduh ilmu tapi sombong na minta ampun jalmi anu bodoh tawadhu
dawuhan Syekh Abdul Karim, langkung saya daripada jalmi anu gaduh ilmu tapi sombong na minta ampun. Lamun ceramah teh asa manehna we nu ka surga teh mustami maka neraka we kabeh, manehna we ka surga teh. Astagfirullah. Terkadang ibu apa sadayana urang teh sok kabius ku angean di mana ninggal aya anu acuk jika Haji Sofyan kieu ieu mah ustad, ieu mah alim bu, ieu teh sanes ciri ustad alim, ieu teh cirina baju urang Arab. Nah baju urang Mergahi Utara mah jiga kieu tah. Ieu mah baju urang kunaon Haji Sofyan maka baju urang Arab, abdi teh nuju bunga ieu teh bu. Apaan teh ibu bunga? Kembung di tengah. Upami sarung jika kita katinggal pisan, abdi jika 18 bulan, maka untuk menyembunyikan kembung di tengah, abdi ngange wacuk Arab dia. Itu mah Pak Sofyan pakaian umat Islam. Ibu apa? Cek saha ieu pakaian umat Islam. Abu Jahal baheula bajuna jiga kieu sarua. Maya Abu Jahal make blujin kitu. Sok taroskeun taros ajengan kabeh di dia. Teu pernah Abu Jahal make blujin lututna di bolongan. Sarua bajuna jiga kieu. Naon anu ngabentenkeun kesombongan tadi tah. Ketika Abu Lahab dipanggil ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dauhan Allah wa anzir ashiratakal aqrabin. Muhammad bejaan eta dulur-dulur anjeun dareukeut tatangga. Bereung teh apa? Darongkap sadayana. Di antawisna Abu Lahab. Anu sanes mah dauhan Rasul, hal antum bimu'min? Nah maraneh kira-kira percaya ka kami lamun kami nyebutkeun aya onta keluar tina batu ieu? Hal antum musaddiqi? Sangem urang Arab sadayana kami percaya ka anjeun Muhammad, anjeun can pernah bohong. Maka dauhan Rasulullah, lamun aranjeun percaya ka kami, qulu la ilaha illallah wa anni rasulullah. Baca ku maneh la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kumaha pok lecek Abu Lahab. Alihada jama'tana Muhammad sia tengah geron aing ukur deuk ngomongkeun jika kitu tuban laka cilaka sia. Maka Rasulullah tekintan kajahetna ibu ku bahasan Abu Lahab. Begitu anjeunna ngeser lungsur dauhan Allah ka mereka tibil tabbat yada Abi Lahab. Jadi Abu Lahab teh sombong na minta ampun. Abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi abdi urang Mergahayu Utara khususna keluarga besar Masjid Jami'ah Al-Wasi'ah, mudah-mudahan ku Allah masing ditebihkeun tina tempat tina sombong ibu. Sombong teh bujeng-bujeng make tiasa lebet ka surga, anu tos aya di surga ge dikeluarkeun deui ku Allah. Nomor kaduana anu bakal nyilakakeun ka urang teh al-hirs. Naon hirs teh? Rakus. Ai rakus teh dina bahasa urang Rahayu mahawak ibu. Segala rupa hayang kusorangan. Tanda-tanda kejiwaan apa? Di mana aya jalmi anu nyebutkeun ini hak saya, ini hak saya. Untuk pernah anjeunna nyebatkeun kewajiban hak we dituntut teh. Upami jalmi tos seueur nuntut hak eta teh jalmi rakus. Nah ibu-ibu, bapak-bapak tiasa ninggal ieu gelas. Ieu gelas teh pan aya caiannya punya. Pinun teh ya. Engke ku ibu-ibu upami ditaroskeun ka jalmi, Pak, ari ieu gelas aya caian atawa kurang keneh. Upami jalmi nyebatkeun anak kirang masih keneh kurang keneh bu setengahna deui eta jalmi rakus teh kitu. Kitu upami ka batur ninggal teh lepatna we. Sorangan ditinggalin nu alusna, batur nu salahna. Nu bawi urang salamina moal akur jeung batur da batur ditinggali nu gorengna kana awak serangan ningali anu naonana. Cobi dibalik ke tinggal batur anu saena rabat jadi urang anu awona salamina nu kitu bakal rendah diri. Nomor ka tilukna
al hasadu anu bakal nyilakakeun ka urang teh hasud, iri ka batur. Di mana ieu iri ka batur teh kawitna? Dauhan para alim ulama anu ngawitan ngadongkakeun panyakit iri ka batur teh putra Nabi Adam Qabil ketika iri ka Habil. Maka ku panyawat iri ka batur teh ibu apa? Jalmi neme genepan tos aya pembunuhan teh. Komo lamun ayeuna iri diapurkeun bari jalmi tos jiga kieu jiga kumaha bencanana. Nah ku ayeuna kitu aya pangaosan sapertos kieu teh mudah-mudahan masing tiasa meresihan panyawat manah anu nemeh teh. Tebihkeun tina kasombongan, tebihkeun rasa rakus, tebihkeun iri ka batur, insyaallah dunya bakal lega, hirup urang bakal nyaman. Anu terakhir, ibu bapak sadayana sakali abdi ngahaturkeun jazakumullah khaira ka ibu-ibu bapak-bapak sadayana anu parantos ngainfakkeun hartana di amal peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge abdi nguping tadi ieu bangunan bade ditingkatkeun ka luhur, mudah-mudahan masing dideuleran ku sadayana. Upami henteu mampu masihan harta, doa. Ulah mere henteu di tukang ngagogoreng. Biasana di Bergahayu Utara mah upami nuju ngabangun masjid anu loba nyarekan panitia nu teu mere teh. Nu mere Matara. Geus teu masihan jabang ngagogoreng nu kitu mah dorakana moal katulung eta. Astagfirullah. Na ku ayeuna kitu sakumaha anu diuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu apa harta urang anu bakal dicanak teh estuning harta urang anu parantos diinfakkeun. Teu kinten bingahna upami di dieu abdi seueur murang kali sateu acan kanu tebih, sateu acan kanu sanes, geulis kasep Pak Haji Tropian titip perhatoskeun eta Ibu Ramah Hidup. Nomor kaduana abdi titip ka wargi-wargi abdi, mudah-mudahan urang masing tiasa memperhatoskeun wargi urang masing-masing. Memeh kanu tebih teh dulur heula tah, loba dulur urang anu butuh. Nomor katiluna sakumaha anu diuningakeun tadi ku panitia, memeh kaki anyur tatangga urang heula anu priyogi. Abdi yakin di dieu seueur keneh anu priyogi. Komo ieu urang aluasnya mah ulah gaya-gayaan maka hayang keplestin segala rupa. Hayang nyumbang ka Palestina di urang ge tatangga loba tah fakir miskin. Ulah sok loba naon teh kitu teh gumasep bahasana teh. Apalan teh urang Bergahayu Utara gumasep. Nah, aya gumasep, aya gumelis Bu. Aya gumelis mah beungeut pas-pasan hayang disebutkeun panggelisna. Jadi eta teh gumelis, lamun gumasep beungeut kan sakitu-kituna, tapi tak terajolna teh yang disebutkeun pangkasan. Der nyuhunkeun sumbangan ka Palestina. Di urang ge pabalata ka tuh. Fakir miskin marukankeun murang kali sakola mampu sadayana. Marukankeun murang kali anu alalit jeung nu ngaraos mampu sadayana. Maka abdi mah langkung sae nomor hiji kasep gelis ka Ibu Rama, nomor kaduana titip wargi, nomor katiruna titip tatangi. Insyaallah eta anu bakal nyalebetkeun urang minat dunya ilan akhirat. Harta ibu-ibu, bapak-bapak anu parantos diinfakkeun, diwakafkeun kada ibu apa upami di dieu aya nu wakaf ulah asa masihan. Duh abdi mah geus dibikeun diwakaf sanes masihan Bu. Wakaf teh harta urang ila yaumil kiamah. Upami ibu-ibu ngawakafkeun tanah ila yaumil kiamah eta tanah nu ibu sanes masihan tapi nitipkeun panguruskeun. Da upami ibu gaduh mawakaf kitu gaji tak anu ngurusna. Pak Ustad, ya abdi wakaf kangge masjid bangunkeun imamna nu ngurus masjid teh gaji ku ibu tah. Titip supados kacanak di ditu nu kitu nu hade mah. Nah marukankeun upami ibu wakaf dianggo ngadu domba bade sae kitu. Urang ngawakaf tanah diangge ngadu hayam atawa ngadu domba bakal janten pahala moal eta. Nah eta anu kedah diperhatoskeun ku urang sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, kali wargi-wargi sadayana sekali deui ngahaturkeun jazakumullah khaira. Hapunten anu saageun-ageunna ieu sanes ceramah ieu mah ngadongengkeun anu tadi tewe. Ngadongengkeun abdi titip wargi-wargi abdi ulah milarian naon tadi teh?
ulah neangan naon, ulah neangan kesenangan, ulah neangan nu aya teh riweuh capek, kariweuh kacapek di mana ditampi ku maneh eta nu jadi kabungah teh. Jadi bungah teh di mana riweuh jeung capek ditampi ku maneh urang. Sagala rupi padamelan anu cocok sareng maneh bakal jadi kabungah. Tapi kariweuh teh di mana padamelan henteu cocok sareng maneh urang. Kepada panitia ngahaturkeun jazakumullah khaira. Mudah-mudahan putra-putu urang sadayana anu dididik di madrasah anu wasiah ieu masing janten urang kalih anu salihah ngadoakeun ka ibu ramana oge ka para asatidah para ajengan mudah-mudahan ilmu masing manfaat ila yaumil qiyamah bi barakati al-Fatihah. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.